Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Ku bismillah nu agung di kawitan misakan perjalanan dua lalakon kisah cinta bertepuk sebelah tangan bani rokobila dan lukalakon hiji alim ulama anuka telah dina perjalanan di bani adrom maksud nyi ilmu pasat bila gonu masyu kadang di etako bila parantos tabila lakon di jalana mendak bumi maksud istirahat bumi etani ngalis trigalis na taya banding na socana endatur bening bercahaya kulit na bodas lembut ibarat sutra biwirna senyumana wa osna bodas lirinten permata sahajal manuningal pasti kagoda ku galis eta istri anu para tapi mamusmo antakagoda margi anjana emut eta cocoba antalami anjana teterasangka ninggalkan ka eta bumi antapami karena tujuan pertama nuka emut mantaku rangkana cocok bising kia canta bi anjana saparantos angkat ningali iji istri nu galis na para bumi na tenu diling dihan salira istri nu dicinta nu dipuja puja ngantos ngantos kana kasu panana sana os tepat tepang sarang anjana suante kalangka
na jantan landong na taya barang peting enjing jeng sontena tetuang laat kulang ko mau saha dengan tos kadong kapan anu dicinta keluar di bumi nana jentelila pamita kersata pangsar ngenjena sakit ngadangu kana suantena awak segar manaring rang bertenaga da cinta maese dikendali kena antai adai rasa kabungan lianti cinta ditampi dua tangan antai adai rasa kepedihan lian cinta bertepuk sebelah tangan anta tapi dicakete tapa muda ya batu gede tertulis didinya tulisan tangan jal manu jatuh cinta kaiji istri nu gelis napo arat tertulis di batu ya masyarul usaki bilai abiru ijas dada iskun bil fatawa kaifa yasnau eta tulisan terukir dina batu hei golongan jalmanu di mabuk cinta demi Allah bejaan iya kaulah bila mana cinta nu banget poara merasuk ke dalam jiwa dan raga cinta naeta anu luar biasa cicing antep di ate iji pamuda dugi te emut kana siang wangina tetuang leet kulam ku sabab cinta bijil na pajar enda di belah masyrik katingali ngagebur caya na cantik lir kagodaku istri sakali lirik kana hati kana diri asa narik palaba maghrib lung sunnah panon poe enda cantik raos ditinggal ku ate cinta nu tegalib kadiri ngarante entep na nyiksa na langsa dinate ngagebur na wangi kaping opat belas bulan purnama enda cantik tur manis ngemutan cinta nu antes sakelas miskin kanu kaya goreng kanu galis langit bumi jantan saksi nu abadi karena cinta abdi nu nancap di hati cinta kaeta istri moal kaganti najan perjuangan ngabunuh kadiri nyurucut naci socaku sabab cinta nalang sana pedih engap dina dada unggal waktu nyiksa kaji wajeng raga diri asa geloku sabab na cinta na kaulate kedana kumah iya ka cinta karau na poara na kaulate kedan aku mah dirindungku cinta ngabutakan mata jeki mamus moi yu dari hawa hu summa yak tu musir rau wa yasbi anjen eta wa nafsu
tong ele anjanku masalah sakitu ya masalah jodoh mamol katipu pasti pendak najan cinta tadi aku sabaran netakan nyari di nada mantak nahula sok lo baca cerita bahem kapait na cintaku nyalira pasti namor kemana lo bahkan ku anjan ibadah ngadua sanggakan sadaya ke Allah Ta'ala tong sian bakal jadi atawan tena daeta maatos aya nu ngaturna dijawabku eta pamuda pakaifa yudari walawa qatilul fata tahu ditulisku eta pamuda nabatu reku mahabisa nahan nawa nafsu lamun dina unggal poe tiap waktu pegate mutuai kaditu ka istri pujaan ati nuka tuju nabisa nyobaran iya kanyari lamun dina unggal waktu tiap hari iya kanyari inca pergi rujasad asa pisa jeng diri abi idalam yutik sobron wakata malis siri falain salah umimma siwal mauti ampa utafafatanati imam usmu eta pamuda bila anjeun nanteun bisa mepena kana nafsu anjeun teu bisa sabarna teu bisa nana kana cacarita nyimpen hiji rahasia rasa cinta mangka ente ayah jalan kaluarna jabi ti maot anu langkung saena tari ibadah tari usaha mendingan maot daripada nalangsa malongok dina poean katiluna anjeuna kaget ningal eta pamuda nyaran dena batu nungkulkeun sirana di parios geuning atos bernyawa samina wa salam
rakana lil wasli yamnahu pesan terakhirna tertulis na batuti etapa muda katam pisarang nurut abdi kamama daripada ibadah usaha tarang ngaji tarairup ngejadi narangsa ku sabab dibutakan ku rasa cinta mangka maut jadi jalan keluarna tapi simam digadu iji pamenta dugi kesalam simam dikanjana ka istri nuku abdi dipuja-puja salam nadupina eta salam cinta cinta iji pamu danu terasana cinta bertepuk sebelah tangan saja kasih tak sampai mati jadi jawabnya bila cinta merasuk ke dalam jiwa entep di hati anak Adam jeung Hawa entah ayah ubah nulangkung saena jabi titah panjang jal minu dicinta tamat nana zoman nada diampura abdi nu serpisan kakirangana mugi saderek sadaya ngampura ngamalum sarah hilap tesi parjalma bada abah ini summa fil kolbi sabata ishkun azimun fil kabadi fadalal akluka jununil mari fita basum wanutki bila sababi Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Lul pata kula yamiru ya katotau gitu niskeun aing mung nyeung ieu sama urang mah hayang ya takotou kagok ya kotoko kotoko kana ati kana diri asa narik malaba magrib lung sunah panan poe si dolai salah si dolai Ya, itu mata ingin steady. Eh, itu mata ingin steady. Cuma yang nak belah dia, lain orang. Aiman tu biasa deh. Pasti pendak najan cinta tadi aku. Siapa yang nampakkan kain gelap? Lain aja, aing nampakkan tengah segitukan. Sudah kan aing senggala. Lah ide hal apa ya? Brik brik. Pantos bila lakon di jalanan mendak bumi mah. Siang di jalanan. Asing berat tak siang. Iya, udah rendah deh. Kurang tariknya. Eh, aing dah. Kesia mana kena? Mau kuat. Kau sih, aku keluarkan. Nanti bagi dia keluar. Oh, masalah ni, masalah yang wabah. Kena atau dia, hai orang kena kau berjauh. Orang kena kau berjauh. Kalau semua, durasinya bisa lama tengah, baru naknya.